Alam dunia gespa jiwa, bencana datang raya, nu maksiat beki mace, nu ibadah beki ewe. Alam dunia beki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beki anteng, kana ibadah temayang. Alam dunia beki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus temihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakeuk, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beki angar, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus tecaang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunia moal anger, pasti engke bakal ender, gunung bakal ala lungger, manusia bakal liar. Alam dunia geus teuangger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beki minder, kana salat ngabalieur. Dunia teh geus nini-nini, jalma maksiat warani, anu mata kloba lini, akhirna jadi tsunami. Ku dunia loba kabengbat, mun roh kaburu sakarat, moal ditarima tobat, cilaka dunia akhirat. Masjid mah ngajararepet, jamaahna ukur karpet, ngisi otak amal, ngisi kotak amal koret, akhirna hirup samporet. Dunia geus tereh kiamat, awewe ngaku muslimat, tapi tara nutup orang,
kadeka buru sakarat dunia gestere kiamat hayu gancang gerak tobat gerak jauhan maksiat membagia dunia akhirat Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin